Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ma kanal mu'minuna liyanfiru kafatan falaula nafara min kulli firqatin ta'ifatan liyatafaqahu fid din wal yunziru qaumahum idza raja'u. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wa innama ana qasimun wallahu yu'ti walan tazala hazil ummah qa'imatan ala amrillah la yadurruhum man khana. Hadis riwayat Al-Bukhari. Ikhwati iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, para asatidah anu dipihormat ku simkuring. Alhamdulillah ku izin Allah Subhanahu wa taala dina dangat nu ayeuna simkuring tiasa muwajjahah silaturahmi anu numutkeun agenda mah sasih Juli jalaran dina sasih nu ayeuna qadarullah Al-Ustad Komarudin Marid sehingga di rolling simkuring dina sasih nu ayeuna insyaallah mudah-mudahan anjeunna sehat tiasa ngisi dina sasih Juli. Iwati iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, urang ngagunakeun istilah pasantren, henteu ngagunakeun istilah madrasah, teu ngagunakeun istilah sakola. Anu tangtosna ngabogaan tujuan anu tangtu. Upami dina bahasa urang sapopoe ngaran pasantren mah eta teh pakna teh tempat. Jadi ari pasantren teh tempat santri. Matak tempatna pasantren, nu diajarna santri, anu ngajarna oge ustad. Sanajan guru matematik ustad, sanajan guru naon wae ustad. Naon margina lantaran aya dina wewengkon pasantren, tempat santri. Malihanan yen Jamiah Persatuan Islam oge itu lahir lantaran muncul ti santri-santri ti pangajian-pangajian. Nah jalaran kitu tangtosna di dieu urang peryogi memahami sareng nuluykeun cita-cita naha pangna diwangun sebuah pesantren, tempat santri. Aya dua persoalan. Kahiji urang perlu berpikir tentang tempat.
Anu kadua, urang perlu berpikir nu ngeusianana nyaeta santri. Kumaha tah tempat anu supaya bisa dianggo kanggo belajar teh nyaman, tenang, tumak ninah. Kalayan kumaha tah yen santri-santri nu aya di dinya laras-laras berkualitas. Tah dua masalah ieu anu peryogi ku urang diemut jeung kudu boga cita-cita. Simkuring bade naros ka asatid nu aya di Firdaus 258. Gaduh cita-cita jeung kahayang yen pasantren ieu langkung representatif, langkung berkualitas. Paingan tengah jawab berarti teu boga cita-cita ieu mah. Kadua, nah gaduh cita-cita kahoyong supaya santrina laras-laras tapakuh fidin. Naon maksudna? Pangna simkuring naros. Lantaran lamun jalmi hoyong bakal aya usaha. Lamun jalmi laras-laras hoyong bakal aya usaha. Tapi lamun teu aya kahoyong moal aya usaha. Nalika urang aya kahayang bakal usaha maksimal. Simkuring kapungkur nalika can bisa ngalaksanakeun kurban. Tapi dina pikiran jeung dina hate hayang kurban tahun hareup. Kudu bisa kurban tahun hareup. Ulah ngan ala kadar bisa nepikeun hungkul secara ilmu. Ternyata diusahakeun lantaran aya kahayang, Allah mere jalan. Termasuk simkuring tahadus bin nikmah nalika kudu bisa ngalaksanakeun ibadah haji. Kalayan niat nu kuat, kahayang anu kuat, berusaha maksimal sehingga Allah mere jalan. Bahkan ketika simkuring dipaparin amanah pikeun mimpin sebuah pesantren. Padahal simkuring masih ngajar di Cibogol dugi ka ayeuna. Tapi diamanatan kudu mimpin pesantren. Simkuring boga karep kahayang kumaha ieu pesantren teh boh tempatna bisa majeng kaasup santrina oge tiasa majeng. Itu berpikir kuat kahayang, kuat cita-cita sehingga aya usaha, aya berusaha. Ternyata Allah mere jalan. Matak pertanyaan simkuring ka asatid hayang boga pasantren anu leuwih alus tibatan nu ayeuna. Hayang boga santri anu leuwih berkualitas tibatan nu ayeuna. Nu kadua, jamiah aya kahayang kadinya. Jamiah Persatuan Islam nu aya di wilayah Pangalengan aya kahoyong kadinya. Lamun tengah jawab berarti teu boga kahayang tah. Boga kahayang tah lamun tengah jawab. Lamun sadaya pihak berharap, berkeinginan dengan kuat, itu kan ada usaha. Moal mungkin daya usaha. Taruh dina rumah tangga, pas begitu rumah tangga maka jeung berpikir saya harus punya rumah, kan bakal berusahanya. Tapi teu mengenal capek, teu mengenal kaditu. Pokoknya kudu boga tempat. Itu kan ada usaha, non sababna ada keinginan, ada cita-cita. Coba lamun teu aya keinginan jeung cita-cita. Nah, itu yang paling pokok. Jadi catatan mau pasti aya usaha. Tapi lamun teh mah hayang tapi teu aya usaha, saya bisa katakan itu adalah omong kosong. Lamun teh mah asatidah, jam'iyah, hoyong tapi teu aya usaha, itu omong kosong. Lantaran mau pasti aya usaha, mau pasti aya ikhtiar. Urang bukanya sudah mudah-mudahan jadi motivasi. Pesantren yang ada di Kabupaten Bandung nu anak terang pasca Firdaus awal itu saya merasa ta'ajub. Naon ta'ajubna?
lokasina raoseun, bangunanana sararae, masjidna oge sae. Tapi perkembangan waktu 10 tahun perjalanan di Kabupaten Bandung tos seueur nu ngalangkungan secara fisik bangunan tibatan pesantren Firdaus. Taroh tinggal Ciganitri, tinggal PP 45 Rahayu, tinggal perhatoskeun ke urang Pamengpeuk, Banjaran, kan geus mararajang. Padahal pas begitu setar saya anggap sama, dan ini sangat representatif. Itu dari fisik bangunan. Makanya di dia kumaha moal tiasa berkembang kecuali semuanya berharap dan berkeinginan untuk lebih maju. Saha dibuat sebuah komite yang terdiri dari komite ini dari pihak pesantren, pihak pengajar, pihak pemerintah, pihak jamiah, pihak tokoh masyarakat, termasuk orang-orang yang sangat dibutuhkan itu dibangun. Nah, sehingga sadayana bercita-cita insya Allah bakal tercapai. Lantaran pesantren Persatuan Islam itu belajar dengan berdikari sendiri. Maksudnya orang tidak bisa mengandalkan dari pemerintahan. Ulah ngandalkeun. Da urang mah lamun dibere ditarima, ari menta mah era lamun teu diberekna. Ya. Bahkan saya mengalami memimpin pesantren bagaimana tadi modalna aya kahayang supaya maju, tidak mengandalkan dari Timur Tengah, tidak mengandalkan dari seseorang, tidak mengandalkan dari pemerintahan, tapi dibangun dengan berbagai unsur dan itu bisa tercapai. Itu bisa tercapai. Jadi nanti saya kalau ada umur 5 tahun ke depan masih tetap atau tidak Firdaus ini. Jadi 5 tahun yang akan datang saya akan datang lagi ke sini insya Allah. Apakah akan seperti ini atau ada perkembangan yang luar biasa? Dan ini saya ingin membuktikan ada kemauan dan tidak ada kemauannya pihak asatid, pihak orang tua, pihak jamiah, atau mungkin pihak aparat pemerintah dan yang lainnya. Karena tidak lepas dari unsur-unsur itu. Harus berpikir bahwa orang tua menanam. Kita tidak belajar hanya memetik, tapi kita belajar juga tentang menanam. Rata-rata generasi teh istilahnya membanggakan dengan tanaman orang tuanya, membanggakan dengan tanaman orang-orang yang sudah tidak ada. Kita metik-metik, teka pikir ari urang rek nanam, rek metik hungkul. Urang oge kudu ngilu nanam gitu kan. Semuanya tiap generasi itu harus berpikir menanam, ulah metik hungkul. Ada abdi macina mampuna di bidang iya terjadi masalah. Ada yang dalam ilmu, ada dalam tenaga, ada dalam materi. Materi juga tidak ditentukan berapa, yang jelas aya kontribusinya. Itulah. Nah, kita tidak berbicara hanya belajar ini ya bebas, tapi perlu punya tempat yang representatif. Bahkan saya lihat di sini paling tepat kalau dibuat memang pondok pesantren yang ideal. Kalau di tempat saya mungkin istilahnya berbaur dengan masyarakat, berbaur dengan umum, bising. Di sini tidak. Jadi lamun dibuat sebuah pesantren yang ideal di sini bisa. Enak, lokasinya enak. Bahkan istilahnya segalanya ini mumpuni. Tinggal kita dibuat bagaimana pesantren ini supaya betul-betul bisa pesantren yang diharapkan oleh masyarakat, pesantren yang diinginkan oleh
masyarakat. Yang kedua adalah bahwa pesantren ini bukan sekedar kita berpikir tentang masalah bangunan, sanes hungkul mikir masalah urusan-urusan bangunan, tapi kumaha membentuk santri-santri yang berkualitas. Dan kita sama-sama tahu bahwa persatuan Islam itu bercita-cita santri-santrina anu tafakuh fiddin. Jadi santri-santrina anu tafakuh fiddin. Saya terus terang, ketika di bidang pendidikan PD Kabupaten Bandung, sekarang saya mewakili wakil ketua 1 yang di bawahnya dakwah dan bidang pendidikan. Ternyata untuk sampai kepada cita-cita tafakuh fiddin ini sangat jauh, Bu, Pak. Sangat jauh. Dari mulai didirikan pesantren di Persatuan Islam ini, dari awal sampai sekarang ini bercita-cita tafakuh fiddin. Apakah sudah tercapai atau belum? Ini masih banyak kekurangan-kekurangan. Angot, Bu, lamun teh mah urang ninggal kasauran Ibnul Arabi ngeunaan kumaha jalma anu faqih, jalma anu ngarti kana agama teh model kumaha. Ternyata Ibnul Arabi menulis dalam kitab, atau Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani menulis dalam Fathul Bari perkataan Ibnul Arabi ketika memberikan syarah sebuah hadis, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu biddin. Barang siapa yang Allah berkehendak untuk memberikan kebaikan, ia pahamkan dalam agama. Nah, ternyata nu faqih dina agama teh, nu ngaran ngarti dina agama teh, nu kahiji lamun eta jalma teh kaasup ar-raghib bil akhirah. Naon ar-raghib bil akhirah? Ar-raghib bil akhirah artina jalma-jalma anu ngutamikeun urusan-urusan akhirat. Jalma-jalma anu leuwih ngutamakeun persoalan-persoalan akhirat, pahala ti Allah. Ternyata ayeuna loba generasi-generasi nu justru jarang terpikir tentang masalah akhirat. Bahkan loba generasi-generasi anu leuwih ngutamakeun dunya. Ini teu paham sebenarnya. Di masyarakat kita secara umum, pek lamun teh mah patali ejeung urusan akhirat jeung urusan dunya, kira-kira mana nu leuwih diheulakeun? Lamun urang Pangalengan sigana leuwih keneh mentingkeun ka kebon tibatan ka masjid. Urang Pangalengan sigana leuwih mentingkeun urusan-urusan sayur mayur ketimbang tanaman amal soleh. Tapi duka ayeuna mah tah Ustad bidgar dakwah tah. Jadi lamun rek aya pengajian di Pangalengan teh diatur-atur teh jeung situasi dan kondisi. Masyarakat tani, masyarakat sibuk gitu kan. Nya dikinten masyarakat nu sejen teu sibuk gitu. Jadi inilah yang harus tertanam. Ciri kepakihan seseorang adalah betul-betul ar-raghib bil akhirah. Bener-bener leuwih ngutamakeun akhirat. Ibu, bapak di dunia paling sabaraha tahun umur? Lamun teh mah ibu bapak dijatahan ku Allah 60, ayeuna geus 59 sabaraha tahun deui tah? Lamun teh mah misalkeun ustad di dieu dijatahan umur sega nabi 63 tahun, dihitung aya nu 60, aya nu 59, tinggal sabaraha tahun deui. Nah rek keukeuh dunya leuwih diutamakeun. Untuk yang tidak paham dalam agama akan seperti itu.
Tapi nu ngarti kana agama, saya akan mementingkan urusan ini. Nah inilah ngarti dina agama. Dan ini harus tertanam dari semenjak kecil. Kumaha hirup tepika semangat akhirat. Nah di antarana munculna ar-raghib bil akhirah, yaitu generasi-generasi yang merasa takut dengan ancaman Allah dan malu berbuat dosa. Itu hebat. Lamun boga anak didik kurang gesieun ku sanksi ti Allah, geus ngarasa era ngalanggar katangtuan ti Allah, itu luar biasa. Itu generasi pakih geus ngarti nu kana agama. Yang kedua yaitu upama eta jalma teh az-zahid fid dunya, tos sifatna zuhud di dunia. Zuhud di dunia. Zuhud di dunia lain mengabaikan dunia. Zuhud di dunia bukan mengabaikan di dunia, tapi zuhud di dunia orang tersebut adalah dia justru lebih hati-hati. Dia tidak terlalu mementingkan dan tidak rakus dalam urusan-urusan dunia. Makanya moal aya kejadian anu korupsi, moal aya kejadian sampai istilahnya bersaing kotor dalam ekonomi, tidak ada pengerampasan hak yang lain kalau sudah memiliki sifat az-zahid fid dunia, zuhud di dunia. Urang koreh anu tereh dalam kitab Bulughul Maram aya nu ngaran babuz zuhdi wal waro, aya nu ngaran bab zuhud jeung waro. Kira-kira ibu bapak bab zuhud jeung waro dina Bulughul Maram sabaraha hadis? Sabaraha hadis? Tah ieu. Jadi Bu, Pak, lamun urang persis teu diajar Bulughul Maram jeung Sahih Bukhari eta teu sampurna. Jadi lamun urang persis teu diajar Bulughul Maram Bukhari teu sampurna. Nah, pangna teu sampurna urang belajar dan mendakwahkan Quran Sunnah, Quran Sunnah, Quran Sunnah, ari sumber sunnah nu pokok mana? Sumber sunnah nu pokok Sahih Bukhari, Muslim. Sumber. Pokoknya semua hadis yang sahih itu sunnah, tapi yang pokoknya adalah Bukhari, Muslim. Fikihnya apa? Yang belajar lain maca hadis nu aya dina Bulughul Maram, tapi kumaha fikihna nu aya dina Bulughul Maram. Inilah makanya wajar lamun di pesantren Persatuan Islam Bulughul Maram diajar ti diniyah keneh. Tapi bedana diniyah mah sekedar hafalan, sanawiyah masih ngarti tarjamahna, mualimin masih ngarti fikihna gitu. Bahkan pernah Ustadz Usman Solihuddin ketika mau sidang Dewan Nisbah, kebetulan saya masantren di rumah beliau, ternyata ketika dia mau sidang Dewan Nisbah sempat buka Bulughul Maram. Aya naon cing teh Ustadz Usman muka Bulughul Maram. Ternyata pas ditanyakan saur anjeunna da lain maca hadisna, tapi ieu pikihna Imam Ibnu Hajar kumaha? Tepika neundeun hadis ieu dina kitab ieu dina bab ieu, padahal sabenerna naon kaitanana? Contoh, makutia minal bahimah, daging yang dipotong dari binatang yang hidup, maka hukum daging itu haram. Tapi ku Imam Ibnu Hajar eta hadis ditulis dina bab cai, sok kumaha kaitanana? Daging yang dipotong dari binatang yang hidup hukumnya haram. Ku Imam Ibnu Hajar ditulis dina bab cai, teh kumaha tah fikihna? Eta nu hese mah. Bahkan ini pernah didiskusikan di Dewan Nisbah hadis nu eta teh dalam TMD. Ya diantaranya sampai kita berijtihad bahwa Imam Ibnu Hajar al-Asqalani ngadidik umat
yen kudu bersih teh lain unsur tina bersih awak, tapi kudu bersih tina dahareun, tapi katingkat gitu. Jadi ieu kumaha tah? Nah dina babu zuhdi wal waro 11 hadis di dalam Bulughul Maram, hadis nu kahiji nerangkeun al halalu bainun wal haram bainun. Cing naon tah? Jalma anu geus az-zahid fid dunya moal kabita kunu subhat komo kunu haram. Jadi lamun jalma kabita keneh kunu subhat kunu haram, can tepi kana faqih lantaran kepakihan az-zahid fid dunya. Nu kadua naon? Ternyata ditulis ta'isu abdud dinar wa dirham wal qatifah in utiya radiya walam yu'ta lam yardo. Nerangkeun naon? Artina orang yang pakih dalam berbuat, dalam beramal akan ikhlas. Moal aya jalma nu ngarti kana agama mun beramal itu ngutruk lamun teu diburuhan. Saya pernah mendapatkan sebuah nasihat dari guru saya, dan guru saya langsung dari Ustadz Abdurrahman, Allahu yarham. Anjeunna nerangkeun kieu, mun urang ngajar, mun urang ngaji, lempengkeun heula jarum hate. Yen ieu pasantren teh, yen ieu masjid teh, gambarkeun sawah jeung kebon urang. Sok pacul sing bener, urus sing bener. Ngan lamun dina macul jeung dina ngurus teh ternyata gorehel tah belutna. Gorehel tah misalkeun aya suungna kitu pan. Cokot. Lamun geus dicokot rek dianggo, rek disodakohkeun pek. Ari dina sawah nya belutna rupa-rupa, aya nu gede aya nu leutik meureun kitu. Ngan ulah tepi ka istilahna tungtungna jadi neangan belut, jadi lain rek macul. Lamun tungtungna rek neangan belut jadi maculna teu bener gitu kan, hayo he diliwatan. Jadi lamun maculna moal bener, tapi lamun urang sok macul sing bener, urus sing bener, nya di dinya sing garorehe cokot rezeki urang. Lamun henteu, urang kan niatna rek ngurus sawah urang kan beres. Nah itu tak khususna ya para asatidah. Wayahna kudu jadi jalma-jalma anu mukhlis. Ulah tapi ka jadi abdud dinar wa dirham wal qatifah. Ieu lamun teu kitu lain zuhud, lain jalma nu faqih dina agama. Bahkan tepi ka aya santri-santri nu urang memang tafakuh fidin, kadang-kadang kana paharaman, kana pelanggaran hukum, kana subhat itu teu peduli kumaha bisa disebutkeun berhasil. Nu kadua tepika hilang keikhlasan dan tidak mau berjuang. Ilmu anu dipimilik hanya kurir dan kurir. Mana kira-kira ilmu anu bisa jadi pahalana? Ayeuna mapan cita-cita diajar tuluy-tuluy boga ilmu tah daek ngajar teh kira-kira can ngajar geus nanyakeun kira-kira rek sabaraha ieu gajihna, da kuring teh kuliah teh mahal. Coba rata-rata pengajar-pengajar, orang-orang yang memiliki ilmu, kadang-kadang dengan ilmunya itu bukan beramal, tapi hanya kerja, usaha, kurir. Kalau dulu ada istilah guru pahlawan tanpa jasa, ari ayeuna aya teu? Guru pahlawan tanpa jasa, wah di mana?
puntennya Bu Pak simkuring ninggal dina media gitu kan, tepika ayeuna mah loba guru anu demo naon sababna lantaran teu naik gaji. Bari ku simkuring teh ditempo kitu ayeuna teh ngajar daring. Pemerintah sudah bagus memberikan sebuah solusi. Ayana nu ngaran fungsional, ayana nu ngaran in passing. Kan gitu. Karena ningkatkan kualitas guru eta teh. Ternyata menang tah fungsional, menang in passing, dibalanjakeun ka mana? Dibalanjakeun ka supermarket, dibalanjakeun kana hal-hal anu kaitan dengan hiburan-hiburan, dipakai piknik jeung segala rupa. Padahal tadina untuk meningkatkan kualitas. Tapi ka guru angre ilmuna teh teu ningkat-ningkat gitu kan. Angre sakitu. Bahkan aya guru istilahna fungsional ada, in passing ada, da teu boga laptop can atuh. Gitu kan. Ka mana eta duitna? Padahal itu sengaja supaya diberikan sarana-sarana untuk berkualitas. Nah, jadi ieu bahwa yen tafakuh itu adalah az-zahid fid dunya. Sok tinggal hadis-hadis nu dina Bulughul Maram. Bahkan ternyata hadis berikutnya Imam Ibnu Hajar nulis min husnil Islam tarkuhu ma la ya'nih. Sebaik-baik Islam ini adalah orang yang bisa meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat. Kira-kira anak didik urang bisa henteu kitu? Ieu mah taruh contoh nu paling leutik. Contoh nu paling alit. Penggunaan dalam HP. Kira-kira nu manfaat anu teu manfaat lolobana. Lamun memanfaatkan waktu dipakena nah kana nu manfaat atau kana teu manfaat. Ciri kepakihan adalah orang yang bisa menggunakan waktu yang sangat bermanfaat. Makanya saya pernah diskusi dengan organisasi tentang masalah HP. Karena ada semacam kelompok yang mengharamkan HP, mengharamkan televisi. Itu ada. Kemudian istilahnya dalam diskusi itu apa? Karena mereka menyoroti, yaitu ternyata dilihat dari segi madorotnya, dari segi negatifnya lebih dominan ketimbang positifnya. Walaupun memang kalau saya berpendapat ya tergantung usernya, si penggunanya itu. Lamun tema misalkan si penggunanya memang banyak kepada sesuatu yang jelek, yang maksiat, ya bisa saja itu sebuah yang membahayakan dan mencelakakan. Tapi kalau digunakan dalam sebuah yang manfaat, itu memang luar biasa. Akses ilmu mudah, pengetahuan ilmu bisa lebih, kan begitu. Tapi kira-kira tak anak didik orang karena persoalan HP, ieu teh kumaha ngagunakeunana? Yakin kalau fakih, kalau mengerti dalam agama, akan dia gunakan di hal-hal yang positif. Bahkan aplikasi-aplikasi yang membahayakan itu tidak disimpan. Bahkan postingan-postingan, share-sharean itu semuanya akan dihapus. Lamun teh mah bener-bener fakih ngerti. Makanya Imam Ibnu Hajar menulis tentang min husnil Islam tarku malayani. Bagaimana mendidik anak supaya bisa menggunakan waktu yang baik, menggunakan alat yang baik. Jangan sampai anak didik kita justru salah kaprah. Tah eta lamun teu ngarti kana agama. Nah, ini az-zahid. Yang kedua, bahwa yang ketiga, bahwa orang yang tafakuh fiddin, yang mengerti dalam agama adalah al-bashir bi amri dini. Artinya bahwa dia melakukan sesuatu itu pakai ukuran agama.
Jadi lain dengan sekedar logika, lain sekedar rasa, tapi pakai ukuran agama. Cek agama halus ente, cek syariat bener ente. Itulah orang yang ngerti dalam agama. Jadi berbagai persoalan, berbagai kegiatan, berbagai aktivitas, maka pakai ukuran agama ini menanti. Contoh, di masyarakat kita kadang-kadang ketika pernikahan, maka sampai mengundang artis-artis yang telanjang, atau mungkin istilahnya yang urakan-urakan. Dalilnya apa? Ini hiburan. Kan gitu dalilnya, ini hiburan. Ini adalah saya hiburan. Karena ini karya, kan gitu, karyaan. Sehingga tidak dilihat dari unsur agama. Bagaimana kalau kita mempertontonkan aurat di depan umum? Bagaimana dengan kegiatan-kegiatan seperti itu? Nu ngerti karena agama bakal disaring nu kitu mantong lah. Sehingga kumaha nu ngaran pernikahan secara syar'i nu dibenerkeun ku tuntunan agama, nu ngaran syukuran teh kumaha? Kan banyak di Indonesia. Kalau misalkan pas begitu 17 Agustus, tasyakur 17 Agustus. Kira ku aya tasyakur tapi ka istilahna mengadakan ya istilahnya hiburan-hiburan yang urakan. Itu kan lain syukuran, tapi kupuran itu mah. Lain syukuran, kupuran itu mah. Kupuron. Orang yang mengerti dalam agama akan dipertimbangkan. Ya kumaha cek agama? Kumaha? Santri yang mengerti dalam agama, dalam penampilan pun, dalam ngomong, dalam segala macam akan dipikir dengan agama. Kayak lamun kuring kieu bener teu cek agama. Mun kuring ngalakukeun kieu bener teu cek agama. Lamun teh mah kuring pergaulan seperti ini benar tidak menurut agama. Itu ngerti karena agama. Itu tafakuh fiddin. Mata ibu bapak lamun boga anak nu tafakuh fiddin, mun beurang moal hariwang, lamun peuting moal keum. Tapi boga budak nu tafakuh fiddin pangihjeung beurang hariwang, pangihjeung peuting keum. Paur budak teh anu kan gitunya. Nah sababna lantaran apa? Budak teu ngarti kana agama. Nu ngarti kana agama moal lantaran budak urang mah hirupna semangat akhirat, apik di dunia, bahkan segala sesuatu akan diukur dengan sudut pandang agama. Itu luar biasa. Tafakuh fiddin. Kemudian tafakuh fiddin ini adalah yang keempat adalah al-mudawamah ala ibadatillah. Artinya bisa dawam di dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ulah kabejakeun santri-santri ibadahna malas. Bahkan saya dapat informasi, karena saya juga pernah menjadi supervisor pendidikan di Kabupaten Bandung, khususnya di Persis. Ternyata laporan-laporan santri mualimin kita, jangankan kesehariannya, PLKJ itu sampai istilahnya sulit bangun subuh, teu bisaeun adzan awal, teu bisaeun adzan subuh, ngimaman maca 7 ayat salah 10. Kemudian pas begitu momen untuk khotib Jumat tidak ada kemampuan. Itu ini bagaimana orientasi tafakuh fiddin lamun kitu kanyataanna. Pas begitu keluar santrinya, wah siga kuda keluar ti gedogan pan penampilanna oge. Mata wajar Bu Pak lamun aya santri ti pesantren Persis lantaran teu tafakuh fiddin itu gampil dirubah dengan lingkungan selanjutnya. Percaya teu aya santri pajagalan tepika jadi Syiah. Nya ada pesantren santri Pajagalan Bandung sampai ada orang yang berani tidak sholat. Dia kuliah
ngambil filsafat S1 dan S2-nya, kemudian selesai dia berani tidak sholat dengan alasan dak sholat mah tanha anil fahsai wal munkar, dan saya mah teu munkar jeung teu fahsa keur naon sholat, tapi ka kitu kan. Mata ku pribados disebutkeun justru ku teu sholat ente fahsa jeung munkar, sok rek ngomong naon deui. Kala mereka hujah deui ke peureut tah anu nepi kana beungeut cing teh. Itu kan. Wani nyebutkeun kitu, pedah naon pedah jeung meureunan sarifting gitu kan. Teu kudu salat cenah sad naon da saya mah teu fahsa jeung munkar teh genah pisannya. Akibat naon? Tidak paham persoalan. Hanya sekedar kecerdasan. Matak di urang sanes sungkul ningkatkeun kognitif. Tapi afektif dan psikomotor itu harus ditingkatkan. Nah iya, jadi cita-cita persatuan Islam bahwa membangun sebuah pesantren, tempat santri yang tentunya ini ingin mendapatkan santri-santri yang tafakuh fiddin. Yang mana yang tafakuh fiddin? Santri-santri yang betul-betul ar-raghib fil akhirah, az-zahid fid dunya, al-basir bi amri dunya. Kemudian yang selanjutnya adalah al-mudawamah ala ibadatillah, orang yang ibadahnya kontinu. Regreg-bu Pak, lamun urang boga santri budak teh ka masjid teh pangheulana wae dina 5 waktu. Bahkan di imah teh anu pangheulana tahajud teh budak urang pan kolotna jadi arera meureun. Ieu mah kolotna kedul, budakna leuwih ti kedul. Sedikitnya bakal merubah sebuah lingkungan, rumah, lingkungan masyarakat dengan santri-santri yang tafakuh fiddin. Nah, ieu cita-cita urang jadi membangun pesantren. Pesantren ini akan maju, akan terus meningkat. Pertama adalah semuanya ada kemauan untuk maju. Sok tah guru-guruna kumaha mikir sangkan ieu pesantren teh leuwih ningkat. Para pengurusna berpikir, asatidah, kemudian jamiah berpikir kumaha ya pesantrennya harus maju lantaran di bawah jamiah kita. Mikir oge pan para adnia, saya ingin menanam saham untuk akhirat. Para adnianya menanam untuk saham akhirat. Kemudian orang-orang yang mempunyai jabatan kewenangan bagaimana untuk melindungi dan memajukan pesantren itu hebat. Dan kesemuanya ini disiapkan dan akan dibentuk sebuah santri yang tafakuh fiddin. Makanya pada ayat yang tadi saya jadikan mukaddimah. Kalau semuanya orang pergi ke medan perang, alangkah eloknya dan baiknya ada sekelompok yang tafakuh fiddin. Untuk apa? Liyunziru qaumahum idza raja'u, supaya kelompok ini selalu bisa mengingatkan kepada orang-orang yang jihad, bisa ngarahkeun jeung luruskeun kumaha tah kuduna hirup. Mantap Ibu Bapak, saya di sekretariat Dewan Nisbah 1 bulan 1 kali ini membahas 15 pertanyaan untuk dimuat di risalah atau untuk disidangkan di Dewan Nisbah. Naon sababna? Lantaran lamun teu dijawab jeung teu diluruskeun, umat akan seperti apa? Minggon kamari, Jumat kamari itu ngadamel panduan pengurusan jenazah yang COVID-19. Anu sateacana ngeunaan kaepiat panduan haji masa COVID, masa pandemi. Anu terus berkembang. Ternyata unggal bulan eta muncul pertanyaan-pertanyaan anu enggal, anu kudu dijawab dimuat dina risalah jeung dina media sosial. Naon sababna? Lantaran ieu kudu diluruskeun.
Lamun teu kitu umat bakal kumaha. Nah, eta diantawisna liung diru qaumum. Jadi pikeun ngingetan ulah tepi ka istilahna loba jalma anu ngan ala kadar mengandalkan semangat tapi ilmu tidak ada. Ulah tepi ka disindir oleh satu ungkapan Islam ini akan rusak. Yang pertama adalah oleh orang-orang yang berilmu tapi mereka tidak beramal. Islam ini akan rusak oleh orang-orang yang mereka semangat beramal tapi tidak memiliki ilmu. Apalagi orang-orang yang dia tidak memiliki ilmu dan tidak beramal, itu bisa lebih rusak. Karena ini loba orang Islam nu kitu teh. Ilmuna mumpuni tapi amalna teu aya. Atawa amalna semangat tapi ilmuna tidak mendukung. Ngan lolobana mah nya teu ilmu nya teu amal, nah itu mah rusak. Nu kuduna nya berilmu nya beramal itu. Nah ini rusak. Islam diisi dengan 4 kelompok ini. Dan ternyata tafaqquh fid din ini bukan sesuatu yang Allah abaikan, tapi ternyata Allah mengungkapkan dengan man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah menghendaki sebuah kebaikan, dia akan pahamkan dia dalam agama. Wa innama ana qasimun, aku hanya membagi-bagikan, wallahu yu'ti, Allah yang memberi. Walan tazala hadhil ummah qa'imatan ala amrillah, barang siapa umat ini bertegak lurus di dalam perintah-perintah Allah, aturan-aturan Allah, la yadurruhum man khalafahum, tidak akan bisa memalingkan, membelokkan dari orang-orang yang berkehendak untuk mencelakakan, untuk memadorotkan. Iwat iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saya kira untuk materi dicukupkan tentang masalah apa pesantren, tempat santri, kudu kumaha tempat anu bener, kudu kumaha santri anu berkualitas. Mudah-mudahan ini semuanya ada kemauan, ada cita-cita, ada keinginan untuk majunya Pak Santren, tempat santri, boh tempatna boh santri. Nah, itu saja yang bisa sampaikan. Seperti tadi sudah diamanatkan, jika ada hal-hal yang perlu ditanyakan, silakan. Yang pertama, Ustadz, apakah ahli maksiat boleh menyampaikan ilmu? Apakah ahli maksiat boleh menyampaikan ilmu? Ilmu mah wajib ditepikeun ku sararea. Ngan ari maksiat mah doraka. Jadi artinya kalau misalkan dia menyampaikan ilmu mah disampaikan ku saha bagaimana? Ilmu mah ngan keur jalma nu nepikeunana tidak ada nilai. Dan tidak mustahil termasuk yaitu masalul ladzina hummilut Taurat summa lam yahmiluha kamasalil himar yahmilu asfaro. Atau mungkin termasuk adalah ungkapan yaquluna ma la taf'alun. Itu saja. Mungkin termasuk ayat itu. Ari ilmu mah teu naon ditepikeun. Dai guru urang oge cantang tu saroleh eta teh. Komo di kampusnya Pak Usman. Aya guru-guru anu tepi ka istilahna tara salat piraku teu meunang gitu. Aya kan ilmu nama gitu. Leuwih ti maksiat tara salat teh. Aya guru anu musyrik pan nya. Aya guru anu musyrik. Jadi mungkin termasuk kalau dia menyampaikan yang dia tidak lakukan termasuk 2 ayat yang tadi.
Bismillah Ustadz, ingin bertanya, ada hadis yang menerangkan bahwa seorang hafidh Quran bisa memberi syafaat kepada 10 orang keluarganya. Teu aya secara nas kitu mah. Nu aya mah setiap orang yang baca Quran, jangankan hafidh, dia bisa memberikan ilmu yang bermanfaat dan kebaikan bagi dirinya. Atuh saya tikting jadi 10 orang mah hanas katalar Quran, tapi manfaatna keur 10 orang atuh leutik teuing ya maunya. Jadi teu kaharti eta teh hafid Quran mere syafaat ka 10 orang gitu kan. Kedua, dina Quran disebutkeun lillahi syafaatu. Syafaat itu milik Allah. Syafaat itu milik Allah. Rasul pun hanya sekedar mengajukan kepada Allah. Ya Allah, karena Engkau sudah menjanjikan aku diberi kesempatan untuk memohon kepadamu, saya mohon ada hambaku, ada umatku dan hambamu untuk disempurnakan amalnya. Maka Allah mengijabah permohonan Rasul itu. Itulah yang disebut syafaat. Jadi as-syafa'atu lillah. Jadi ujug-ujug hafid Quran jual mere syafaat ka 10 saha ieu 10 teh. Nah inung bapakna atau saha. Jadi tidak ada dalil yang sahih seperti itu. Pak Ustadz, kumaha hukumna pikeun anu sok korupsi karena dana bantuan? Nyai korupsi mah bisa dikatakan al-ghosbu, bisa disebut asyariku. Asal ghosbu itu kan mengambil hak yang lain atau mengambil milik yang lain, sama hukumnya haram. Kita rek dana bantuan, rek dana lain bantuan. Kan sudah jelas Rasulullah mengatakan bahwa inna amwalahum wa a'radahum haramun bainahum. Jadi harta ini haram dimiliki kecuali jelas perpindahan hak miliknya. Korupsi perpindahan yang tidak dihalalkan, artinya yang haram. Pak Ustadz, saya anu mana naha kurban heula atanapi umroh heula. Kurban heula atanapi umroh heula nya ari istitoahna duanana nya nya umrohnya kurban. Kumaha ieu mah upami teh mah mampuhna kurban nya kurban heula. Nya kitu. Kumaha mampuhna umroh komo kurban meureun leuwih mampu. Kumaha ieu mah da pilihanana ieu teh lamun dipake umroh moal bisa kurban beureum kitu nya. Upami dipake kurban moal bisa umroh. Secara nilai umroh itu sunnah. Umroh mah sunnah. Tapi kurban ini sunnah, tapi Nabi banyak penekanan. Ya, kurban mah banyak penekanan dari Nabi. Sampai istilahnya dalam Al-Quran juga kan sampai diungkapkan dengan kalimat fasol li rabbika wanhar. Kemudian istilahnya sampai dikatakan dengan istilah al-udhiyah. Jadi simkuring mandang karena ibadah maliyah itu mana anu urang istitoah, anu urang mampu. Nya mampuhna kana umroh mangga umroh, mampuhna kana kurban. Saena mah duanana ya. Pak Ustadz, kumaha upami kurban kengeng ku sapi bikang? Secara nas dalil yang boleh dengan betina akekah. Secara nas dalil nu boleh ku betina akikah. Sedangkan di dalam kurban itu tidak ada tercantum nas dengan betina. Gitu
nya. Jadi nu tercantum nas dengan betina patali jeung al-aqiqah. Sedangkan dalam kurban tidak ada tercantum dengan betina. Semuanya az-zakar sebutanana, jantan. Pak Ustad kumaha pami akekah ku sapi tiasa henteu hebatnya. Akekah ku sapi. Iya. Jadi kalau misalkan wa anil gulani syatani wa anil jariyah syatun, keur budak lalaki mah dua domba, keur budak awewe mah cukup hiji ku domba. Kumaha lamun ku sapi eta teh geus aya nilai leuwih nya, geus aya nilai leuwih. Jadi lamun teh misalkeun ku hiji sapi geus aya nilai leuwih eta teh da dititahna ge syatun, geus aya nilai leuwih syatun. Da simkuring mamandang kurban sapi ku tujuhan, kumaha lamun saurang 7 sapi. Pak Haji, kumaha tah lamun Pak Haji misalkeun kurban abdi marek 7 sapi saurang kumaha? Oh, nya moal hiji sapi ku tujuhan, rek 7 sapi sorangan, geus aya nilai leuwih. Nu teu meunang teh tina domba jadi hayam. Pak Ustad kumaha pami ngabangun masjid tina CSR bang kengeng teu. Jadi nu pokok mah Rasul nyebutkeun la taqbalullahu shadaqatan bigululin. Allah moal narima sedekahna jalma tina barang nu haram tos kitu. Tina riba, tina korupsi, geus puguh tina nyokot hak nu sejen mah. Nu penting mah kasub, goror, gulung teu kitu CSR teh. Kedah terang heula meureunnya. Lamun prosesna riba, urang mendapatkan tina sebuah ribanya haram. Angari pake sedekah ge latakbal. Ayeuna mah cenah lain abdi mah kengeng pi ieu mah beda deui pi mah gitu kan nya. Beda deui pi mah gitu kan. Abdi istilahna kalaresan gitu panguruskeun anu jual beli taneuh itu ternyata kuno boga taneuh dibere kuno meserna oge di pasihan itu mah teu naon eta mah halal gitu. Jadi nu teu kengeng mah tina proses riba, artinya aya kecap gulul la yaqbalullahu shadaqata min gululin. Pak Ustad kumaha pami bunga deposito dianggo ngabangun masjid sareng rotibah Ustad kengeng teu. Nya ari keur ustadna mah teu nanaon eta merena beuti dinya gitu kan. Ari keur ustadna mah teu nanaon gitu ngan eta nah beut merena ti dinya gitu kan. Jadi intina berupa la yaqbalullahu shadaqatan min gululin. Allah moal narima sedekah jalma tina nu diteu meunangkeun ku agama, tinu haram, tinu gulul. Masjidna mah saha dianggo salat nya, dianggo berjamaah di masalah ngan ieu anu ngawangun masjid eta moal boga nilai naonan ari tina haramna kitu unggul. Ieu mah rek mere ka ustad cenah keur amplop ustad pengajian tina riba. Keur ustadna mah teu naon 5 amplop ieu. Kitu ngan eta nah merena beuti dinya atuh lebar eueuh pahala. Ustad upami berjamiah teh wajib. Nah, mun simkuring ngajawab wajib rek kumaha? Lamun simkuring ngajawab wajib rek kumaha? Nah rek ngabantah atau rek satuju? Ai tos satuju mah atos wajib naon asa. Nya sanes ieu perlu dalil loba teuing dalil mah atuh kieu
pan di zaman Nabi teh geus aya Ansor jeung Muhajir, pan ku Nabi teh dipiwarang Hudzaifah teh rek di Ansor rek di Muhajir. Cek Hudzaifah teh abi marek di Ansor, sok asup di Ansor. Anjeun Hudzaifah Ibnul Yamani Al-Ansori tuh gitu kan. Jadi hartina Nabi tos ngarahkeun. Nabi tos mudukeun gitu kan. Cek saha teh. Tak atas setuju banyak. Tadi wajibnya setuju atas teh dari panjang lebar gitu. Tah eta panginten ngeunaan masalah walaran patali sareng kaparasan. Arab cekap sakitu teh aya deui omong mangga. Kumaha? Iya. Sanes masih kurang. Jadi salasna faktor naon urang masih kurang untuk menjalankan tapakuh fiddin, ya tetap akan kembali kepada kita sebagai pengajar, akan kembali kepada kita sebagai pengajar. Insya Allah pengajarnya tapakuh fiddin, santrina tapakuh fiddin, dan punya cita-cita dan keinginan yang kuat. Itu akan kembali kepada kita. Ulahnya lah saja. Yang kedua, memang kurikulum yang dibuat itu harus dijalankan dengan benar. Kurikulum yang dibuat yang kita memaksakan diri berbeda dengan yang lain, itulah. Jadi lamun Ustaz Cucu umpama misal ke sekolah umum, kalau misalkan di Kabupaten Bandung, ini berapa ratus pendidikan? Banyak. Pendidikan Persis yang punya mu'aliminnya saja ini baru 12 pesantren. Untuk Kabupaten Bandung 12 pesantren. Sanawiyahnya baru 60. Baru 60. Diniyahnya kurang lebih 120. Itu kan dari ratusan pendidikan yang ada, tah urang teh ngahaja tina jumlah pendidikan anu loba teh hayang boga anak didik yang tapakuh fiddin gitu, ulah ngilu siga batur. Tah ayeuna teh nu hariwang mah urang teh nuturkeun itu, lain itu kabita ku urang. Ya. Jadi kumaha rek tapakuh fiddin da urangna loba nempok batur, lain konsisten dalam sebuah cita-cita gitu. Mata pek ayeuna mah hampir segala rupa teh kene orang teh menginduk teh kepada yang lain, harusnya yang lain justru tertarik dengan kita. Saya pernah seminar dengan Pak Abu Bakar dari Kanwil yang dia memegang sebuah kokontren di pusat. Jadi bukan di Depak, bukan di Knas, tapi di kokontren. Ternyata dia punya cita-cita tapakuh fiddin. Bagaimana?
ternyata membuat sebuah kurikulum yang khusus. Bahkan sampai ngobrol dengan saya tertarik dengan Persis punya kurikulum yang beda dengan yang lain. Coba itu pertahankan. Puntennya Dewan Nisbah anu jarantan ulama ayeuna, panding father urang nu jaran ulama itu menang kurikulum nu kapungkur. Kira-kira lamun teh mah ieu dijalankeun bisa. Tapi kadang-kadang urang loba kapengaruhan kapengkolkeun sehingga kalau Pak Amin Rais dulu menyatakan bahwa Muhammadiyah kehabisan ulama, nuju anjeunna jadi ketua umum. NU tidak jelas ulamanya, Persis ulamanya bisa dihitung dengan jari, ini kan? Kumaha tah? Lantaran memang orang kadang-kadang teu bisa konsisten dalam menjalankan kurikulum ini, gitu kan? Kadang-kadang bisa tersita, terhabiskan dengan yang lain. Jadi kembali ke orang sebagai pesantrennya, pengurus pesantrennya. Tapakufidin itu seperti gitu, batur gitu, orang kieu, gitu ya lah. Ya. Kemudian atasnya cekap. Jadi sebenarnya lamun diibaratkan malah ya teh ngagunduk teh tai anjing anu leuwih kuat atawa jago. Jadi dina wadah teh ieu teh loba keneh tai anjing tibatan jago. Jadi hese gitu hayang ngarahkeun teh lantaran ini lemah masih kurang. Ya. Jadi mana yang paling dominan? Ini masih lemah kita itu. Buktinya seperti sekarang ini. Jadi lain teh aya tapi tenaga kita memang jauh lebih kuat mereka. Jadi lamun saya pernah kepada calon-calon legislatif, pertanyaan saya sangat mendukung dan berharap antum bisa mempengaruhi, tapi saya tidak berharap dan tidak ingin kalau antum terpengaruhi. Jadi persoalannya bukan anti tapi mampu teu. Raratana asup kadinya teh lain mere warna tapi kawarnaan jadi bumerang di urang. Kalau ada orang yang memang mumpuni, mampu, itu luar biasa. Pertanyaan saya, kalau ada kepada calon-calon, bisa ente ngelehkeun si Ruhud Sitompul? Ada tidak di kita yang berkualitas seperti Pak Amin Rais dalam politik dunia? Setingkat Pak Amin Rais tidak mampu apa-apa, padahal dia politik luar biasa. Setingkat Yusril Iza Mahendra tidak bisa nanaon kan? Setingkat Din Samsudin tidak bisa apa-apa. Kenapa? Artinya ini bukan tenaga yang ente. Jadi kalau misalkan ada tenaga yang kuat, ya insya Allah karena tenaga kita masih kurang gitu kan. Tak itu tak. Jadi orang teh memang lemah di bidang utamanya, lobana itu nu kuat gitu kan, didukung oleh masyarakat yang tidak ngerti dalam urusan agama. Jadi etungtungna teh anu dipilih teh pan anu teu balanar hungkul kan gitu. Ini memang kondisi masyarakat juga harus pembinaan dan pembinaan. Makanya nu hebat papan masyarakat Persis. Kadang-kadang masyarakat Persis bisa imamah dan imarohnya luar biasa. Coba masyarakat luar. Kabupaten Bandung kalau ada instruksi dari PD Persis itu 90% bisa dicepeng. Namun sababna imamah imarona kuat dan pilihannya insya Allah sesuai dengan ijtihad, sesuai dengan ilmu. Tapi yang lain kan tidak. Dengan 10.000 bisa kalah. Dengan 10.000 bisa mengkol kan. Orang mah alhamdulillah mata kieu yang harus dipertahankan memang ilmu imamah imaroh harus dipertahankan. Tos bu Pak, da ari ngobrol mah moal beres-beresnya, sim kuring masih jauh, cekap sakitu, hapunten anu kasuhun, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.